Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para pemirsa tepang dari dina acara Borangan Ngabodor Sorangan. Aya hiji patarosan anu aya dina hate sim kuring. Siga nama disebut pangawaruh teh ti taun ka taun nambihan sareng mekar gitu. Kapungkur urang jaman sakola di SMP, di SMA, tangtos diulang ku guru IPA atau guru biologi yang sesatuan teh dibagi tilu bagian gitu. Aya satuan anu ngahakan jukut disebut teh herbivora, anu ngahakan daging disebut karnivora, anu ngahakan sagalana eta omnivora. Siga nama aya hiji dina kalangkung nu ngahakan duit rakyat eta menpora namina gitu. Humor tiasa oge dianggo kritik harus tadi ku sim kuring gitu nya. Kan kadang-kadang masyarakat seueur nu pisilkeun sanes gitu. Waktu sim kuring ningon kamari Wang Suti IMTV syuting rekaman aya penggemar borangan katingala di buruan IMTV tarskeun. Kang cenah Kang sok dina borangannya mohon cek. Kecena ya Kang di bumi sok ngebodor tara gitu. Kusimpurin di walor jang. Di imah mah tukang becage anger tara ngebose. Ya cicing wae di imah mah tara ngebodor. Data ilmu mayar di imah mah gitu. Ya nyaris berkawis beca gitu ya. Kadang-kadang kurang aneh gitu ya. Margi rata-rata sepuh urang sok ngadungakeun teh ka budak. Didungakeun sejadi dokter, dokter sejadi insinyur, tapi di Bandung seueur sepuh utamina ibu-ibu, mamah-mama, mama anu gaduh cita-cita budakna sing janten tukang beca. Teu percanten tinggali di Bandung seueur beca anu merekna doa ibu gitu. Kalau kolot didoakeun gitu. Tapi sebenarnya amat kana hiji dongeng perkawis beca, pergi beca teh pan teu teu dianggo angkutan unggul gitu. Ayo ke beca nu dianggo usaha di antara dagang roti. Dagang roti anu di becaan teh. Para wargi upami nu namina tukang roti boh di Bandung, boh di Tasik, boh di Bogor pasti nawarkeuna ngawe tungtungna teh. Roti, pasti gitu kan? Roti, duka ku payah. Sugo aya kesepakatan teh tukang roti hiji mangsa itu kang roti teh tengah wengi nuju poek aliran lampu jeba hujan ngecerek lebet kagang gang poek pisan nawarkeun roti jam 12 wengi roti ai gajerang teh ucing disangkara juri Gusti biasa tuh nya Gusti mah teh sokodoh mah ngawe biasa we Gusti mah kitu nya aya hiji kanehan gitu nya kada ieu masih kan nyari super kawis beca gitu nya perkawis beca gitu di payuneun robok si Puri dari geger kalong pan tukang beca gitu nya ya bapak-bapak kan nyara kecolak gitu nya ngirung nyarosna meja meja cenah ka geger kalong sabaraha jempe tukang beca teh meja meja ka geger kalong sabaraha jempe ari mun ngajawab gitu sama cenah atuh kena-kena kanu ngihung jatuh ngajawab ini teh ajo teh mahasiswa mun ka tukang beca teh nu mah atuh jawab cenah hargaan abi ge sami ngihung cenah kitu bisi pan umah sih ngalewe gitu ya amun dijempe gitu coba ya di Gerawang mah hiji hukumnya pake urang tukang beca gitu nya tos paheut bisa 10 ribu cekap bayar 5 ribu mereka tukang beca nang ngiring tumpak gitu nya ieu masalah angkutan ya. Akhirnya burung ayah beca, ayah angkot, rupi-rupi lah. Kapungkur di Bandung kan mau hiji Damri. Undingat ya Pak Miarsa. Kunaon bus pemerintah di namian Damri. Kumbagi sering mogok. Damri teh singkatan. Dorong aing munrek init. Doa dia dorong woy Kapungkur teh gitunya. Akhirnya masih sami ya ayah bus anu sami juga Damri. Namanya bus Mios. Sami teh singkatan. Mun init omat surung. Sami omat surung. Dina bahasa Sunda ya istilah kuat manan batan tumbal. Jadi kebiasaan biasa sapopoe ngabaju dina dirina gitu. Uningan teh tukang konektor gitu. Panyanak ngendak
gepokan karcisnya. Mapa dina lorong lorong bus taros. Bu ke mana? Bogor. Tulis 28.000 gitu. Bari ka mana ya? Cianjur tulis gitu. Cepat ke. Ini jaman cacan aya tol. Ya ke mana? Ke Bekasi tulis 11.000 gitu. Hiji mangsa eta korektur teh istirahat tuluyun amangan. Tapi karcis saya kan dina sakuna. Jo atuh tatangana bari ngaliwat. Kang bari ka mana? Marangbong tulis we. Oh, 4.000. Ulah ka mana? Tepangna pulangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ku ayana berangan teh beki dieu beki hese neangan ide. Tapi ku lantaran kajurung ku pangabutuh sarua raweana. Tapi zaman ayeuna mah zaman ngaco da bareto mah tuh ku kolot baheula ka ade ulah kacat tingali-tingalina lamun lain tingalieunana. Ayeuna mah anu buni ogi ditemong-temongkeun. Jadi ulah sadenge-dengena, ayeuna dengeunana, ayeuna mah meni diteng-teng-teng-teng supaya ngadenge. Tadi oge meni ke jeung abdi make nyuping. Aya ci naon taun 12. Sataun teh 12 bulan. 12. Tulun salosin 12. Nyitakbal oge 12 pas. Ngan dina cilaka na di cilaka 12. Jadi susah ngabingunana mun dipikir bulat-belit geus dibobong diutahkeun tungtung nakal geus teu gaburakeun atuh. Eh dah kolot baheula mah nya pantas edok nyarek itu. Sabab edok nyarek itu teh mati. Naon matihna? Buktina bisa ayeuna. Aki urang aya anu nyari panon. Cingku naon tah nyari panon? Ditiup locot jeung panona. Ku alus-alusna elmu. Tuluy bisa ayeuna anu teu nguping dicot ditiup carina locot jeung carina. Malah abdi oge mecakan bakatku alus-alusna elmu eta udud-udundung kawe taiting plot. Dikenyot di parat tapi kana punuh. Ditinggang teh lain dungkaw nyorosod untung agak celok. Ku kitu na dok ngomongkeun teh urang kedek ngomongkeun anu eta we ayeuna mah dok ngomongkeun anu mah contohna bae urang aya hiji sobat ku kusudu sawan-sawan geureuh-geureuhna aya hiji budak nungtun sapi incuna letik aki-aki jeung incu digeureuhkeun eta mah aya incuna titah tumpak ari akina nungtun na aya cik tatangga teh cenah nah itu mah tuh boga pikiran kolot cenah ari incu una titu tumpah-tumpah ay aki na cenah tepikeun ka leumpang duh jang cenah ini sawan geureuh wae cenah kumaha lamun teu digagerkeun ayeuna mah aki bae nu tumpak ujang wayahna anu nungtun jadi ki dari teh dituntun aki na tumpak incu na ieu aya keneh anu ngagegereukeun beuh cenah nyaan eta mah cenah kolot tepikeun ka teu nyaah kana incu ari aki na tumpak ari incu na cenah nungtun. Nah aku mah digenggerukkan dahi ya. Ah ayo nama orang tumpakan ya keduaan cina sugdang. Mual ayo nganggerukkan sugan. Atas sapi hiji tadi tumpakan keduaan. Ari pete ayo dewe nganggerukkan. Oh eta mah teu boga pikiran kolot yang budak. Sapi letik ditumpakan keduaan. Aduh turun deh jang. Sugan ayo nama ayo nganggerukkan. Urang gotong we cina keduaan. Ayo kan ya nganggerukkan. Kawas nu gelo cenanya itu sapi cenah digogotong cenah kuduaan cenah kawas medan matak awes wan geureuh babari nyawan geureuh babari pasea contoh ayeuna mah aya hiji sobat sobat tina ka ditu ka dieu oge sapapait sama manis ari pek manehna nyajol pasea teh tina naon tina tembang anu oyong-oyong bangkongkong prak nyara rambut kitu buten buah banyinying ka dituna teh hade diganti ku oyong-oyong bancet oyong-oyong bancet kitu cet hulumna butak takol kupalu luncat ka babah gintau tawar genep baru rujak cek unasin sintrong menang uner nerei nok ucing cingok menang ngodok dok lak jaman gemper perah erai kadut duta kertai so soang tengah sawah wahon narik batu tuan inten niran ranak mani gelis lisung tutung ulan lantang esi sangu muangan dei isu kene pisan santriman dodol dole wak pincak waduk duka waduk saha hanet kere pisan santriman dodol dole wak pincak waduk duka waduk saha hanet kurantan kalinya kalinya dole tepas saya atu
atuh jeung babaturan oge aya anu pasea tapi geun ka kitu. Nu matak da kumaha atuh? Urang kudu ngakurkeunana ah yeung urang urang seserian nu matak mun dina tanpa kudu sisiniran anu hade naon anu kaharti ku batur. Manuk piit, macok peet, dipaut, pejit na peot. Cawat ciwit, kekerawat, hayangnya o anu peot. Kuda seri eta dileketek, ngakot muning ku karemong. Kunaon si nyai getek, si horeng nyo nu monyong. Ayah hayam, make topi, monyet naik ker jengkolan. Hayang ke incu biiti, dipelet, kalah keheulen. Kuda seri dileketek, ngakot muning ku karemong. Kunaon si nyai getek, si horeng nyo nu monyong. Lupina mah biasa sadaya. Kan udah ngocoblak, oke jadi duit aja nama. Mohon. Mung sakitu we. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu memang aku suka kepadamu, dulu aku memang suka kepadamu. Ya ya ya. Dulu aku memang suka kepadanya, dulu aku memang suka kepadanya. Ya ya ya. Sekarang ta ku tak mau tak. Sekarang ta ku tak mau tak. Jadi lagu anu salaras nama kurang kedah di naon hartoskeun eta teh bahaya pisan. Tapi urang kadang-kadang teu apal naon eta eusi lagu teh. Kadang-kadang urang sok lagu teh lagu we bungkul. Naon makna tina eta lagu? Sapertosing kuring bieu ngagalin dengan lagu. Teu apal naon maksudna. Da geunaheun ge henteu. Sim kuring mah jujur-jujuran we. Tapi sim kuring sasih payun bade ngaluarkeun album. Alhamdulillah. Mudah-mudahan aya dina kalancaran sareng aya nu meserna. Ayeuna sim kuring nuju ngadata nembe tiluan eta oge wargi nu bade meserna. Alhamdulillah daripada teu aya nu meser. Sim kuring bade ngaluarkeun album teh nu kawita ti lebet kamar bade dikaluarkeun ka dipoek kitu istilahna mah. Teu naon lah da jaman ayeuna mah bebas-bebas wae. Hartosna 2012 teh bade akhir. Bebas pisan 12 tahun 2012 bade akhir mah eta saur sim kuring naon margina ayeuna mah urang upami nalungtik ti minggu ka minggu ti bulan ka bulan ti taun ka taun teh teu karaos geuning sahatos ku sim kuring ditalungtik teningan upami urang teu karaos mah si horeng teu ngange kalender 2012 mah teu ngange kalender bebas we malahan sim kuring mah kamari naon ulang tahun sanosaris waktosna oge geningan mah bebas teu cara taun kapungkur ditangtoskeun geningnya ulang tahun teh sapertos mangadang ciga tara ulang tahun mangadang mah margina teh ditangtoskeun kapungkurna tah upami ayeuna mah aduh karintang ulang teh istilahna mah regreg tapi kadang-kadang teu regreg dua kata anu kadang-kadang nyambung kadang-kadang teu nyambung regreg jeung teu regreg regregna nya urang geus darewasa kitulah. Darewasa teh istilahna panon dugi ti antawi soca ka dieu teh rada bolotot teh rada murwakanti. Teu dewasana seueur jaman ayeuna mah aduh istilahna mah naon ketir. Disebat ketir teh margi sok ayeuna upami aya nu di Bandung aya rumah sakit nu mahal-mahalna. Pang istimewa-istimewana. Tapi tetap pinuh geuningnya. Berarti hayang gering teh. Tuh sugan rumah sakit nu murah, murah pang murah-murahna. Hangger we pinuh. Berarti jelema mah ceuk abdi ge teu nyambung. Naon sababna teu nyambung? Heuda bener nu ngaranna rumah sakit mah rumah paranti gering. Supaya urang ka rumah sakit teu naon oge, dipaksa kudu boga panyakit. Malahan cim kuring waktos kapungkur waktos jajap ya malah disebutna teh tugur. Sim kuring mah daftar we hoyong pisan sim kuring mah istilahna naon leukseminia panyawat naon asa gagah kitu nya daripada panyawatan lagi brig naon ieu jangar sim kuring mah hoyong teh leukseminia we meh gagah kan keteh meureun dirawat di ruang sabriji panyawatan naon leukseminia terus sugan ku naon lagi brig jangar
pemonon ini loba emutan. Kok daripada teka dua emutan. Nah. Tenan naon lah eta mah ngan sakadah libur, tapi saatos kurang ditalung teh nyata. Ternyata teh sanyana. Tenan naon eta mah, da bebas-bebas wae. Naon sim kuring sababna melotot ka ditu, melotot ka dieu. Sim kuring teh cingcerining kagungan beuheung. Upami sim kuring teh gaduh beuheung mah meureun kumaha? Sesah. Malihan sim kuring minggu kamari mah teu gaduh beuheung, cepopon. Naon eta nu disadat cepopon? Sim kuring sagala ngarespon sabab sim kuring mah urang Sunda. Ari urang Sunda mah akuan. Aya itu direspon, aya ieu direspon. Malihan cim kuring kapungkur kantos ngobrol sareng tiang listrik. Cepopon. Kantos ngobrol sareng tiang listrik. Sanajan kapungkur teh aya listrik. Tapi tiangna mah tos aya ti kapungkur ge. Da eta mah bahasa anu komersil disebutna teh. Bahasa anu naon disebutna teh? Madagaskar. Madagaskar teh jelas. Madagaskar teh jelas. Sok kalau dina kamus. Bahasa Madagaskar. Madagaskar teh jelas. Jelas pisan. Aya Madagaskar maksudna mah. Di sim kuring dicekapkeun dugi ka dinya heula panginten sanaos sim kuring istilahna mah naon masih semangat keneh tapi tetap ai waktos mah nunangtoskeun sagala rupina. Bilahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pang Dei sareng Sim Kuring Barlin Pikri mohon. Cupopon tadi kekiriningan wae ta. Tolong hargai saya ya. Boleh dicalain. Iya. Sekali lagi saya informasikan yang punya HP, yang punya pacar tolong matiin dulu. Sim Kuring ningal Kamang Adang ngorak sukan hideung-hideung teras ngange ikat. Mohon, eta sim kuring ngajantenkeun flashback. Flashback teh eta kapengker sim kuring waktos nganggo-angguan kitu aya nu naros. Kan tiasa nyarang, oh mangga tiasa. Antun yeuna we. Nanti propertina saya bikin sebenarnya cenah enak nyarang hujan, bade nyarang hujan tapi bade manggil hujan di cenah. Ah, biasa we cenah Kang 500 lah. 500 mangga cing teh. Atuh Akang pami sakan tenan we cenah ieu mah mumpung penak sareng abdi pami tiasa nyarang mah sigana tiasa ngurepkeun maot. Oh mangga cing teh. Mung teu tiasa ngadadak cing teh. Tarasuna nu maotna bade kaping sabaraha. Aya kajantenan dia nu aheng imah salin ti dinya kajantenan nu kitu. Aya telepon imah. Telepon kring enjing kene jam 8 lah. Halo? Halo, diangkat tuh. Mohon sareng saya. Eh Kang cen abdi sareng ieu Sebastian. Oh Sebastian ti mana Sebas? Di Kopo cenah. Oh di Kopo. Geuning caket. Mohon Kang Bali nuju di mana ya? Di Kircon. Oh di Kira. Kang Bali teh urang Kira Condong mohon. Janten silaturahmi we. Ai Kang Bali teh ieu teh Kang Bali ieu cenah nu sok di nomborangan di MTV. Sumuhun Akang kumaha? Eta geuna hate teh aya nu rek ieu. Rek naon teh? Nangap mun nangap di nu hajat. Nangap nya enggak mesti tangga bodor sorangan. Geus atoh we teh mah. Keur mah kagiatan di mana. Ieu teh Akang. Akang ai di borangan. Muhun. Eta sok di nu sapangun sabaraha materi Kang nyanakeun? Nya kumaha ieu we kadang 3 kadang 4 cing teh. Oh, saya pisan Kang. Muhun. Ieu bade hajatnya bade. Muhun abi teh cenah. Itu pun anak bade nikah. Kaping sabaraha nikahna? Ayo nikah nama salam mingon payun kaping 18. Ayo salah sama ada kapar yogan abdi mana telepon Akang cina kagungan nomor Pak Haji Topi. Tuh nyamuk tanya amon sorangan panas bunga we alah didinya tamatak jalmi mah ulah iya deui jangan bertepuk dengan sebelah tangan kanan dan kiri jadi udah balancing bertepuk mah. Terus sim kuring teh panginten ai nu disebat borangan mah siga sapertos biantara deui gitu kada sareng kasopanan pan ningal nu sanes mah
pas beda tuh teh ayah nu kio, ayah nu kio, kamu ayah nu puitis mah, mun ira nyariosna puitis gitu. Aku setelah kau pergi jauh, aku terasa hilang separuh napasku. Jadi karena aku hilang separuh napasku, jadi begini. Hilang separuh napas. Tapi masih mending eta logikian pidato kikian. Eta teh kanggo naon? Kanggo ngaluyukeun sareng jaman sareng aturan. Aturan nu kumaha? Nyapa nu kieu mah pidato nu kieu anu kieu nu tutunjuk masih aya dina uger. Uga. Kasopanan masih dianggekeun eta jalmi, tapi nu pidatona nu teu sopan kieu. Bibahayaan eta mah. Ulah nugikeun ka kitu urang mah da urang mah istilahna urang Sunda teh Sunda anu nyakola. Punten cara kola makanan. Cing hargapkeun aya di ngabodor. Ungeuk-eueuk weh. Manehna mah rek kumaha tuh ungeuk-eueuk omonganna dina ceuli ka tuhu, kaluar dina ceuli Mang Yaya. Teu ngomongna jeung sareng. Teu parok pisan jeung batur. Tidinya kamari mah kajantenan uih manggung sareng ieu sareng rencangan kitu ngalahung ka jalan tol. Gening perda teh na ngadamel dinu engal peraturan teh. Jadi di jalan tol teh saurna mah aya bocoran tina Twitter abdi teh nya teu gaduh Twitter da sok nebeng ka batur Twitter mah. Ningal teh saurna teh eta mah jalan tol teh teu dipencet teh tomol teu kitu eta mah manual we nyunda kitu. Ka timuran teh nya dianggo pisan ngadamel cengcelengan. Jadi anu bade batas kaluar ti mana-mana boh ti mana ti jaga teh ngamplopan ka seratan misalkan jajang abusan we dugi bade we ka anu pagar eta pos pasian we atahan sakitu di sim kuring Berlin mohon ulah hilap tepang di mingguan payun masih di nu acara borangan wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.